Sampurasun, wilujeng tepang deui di channel Berkah Segara. Sumangga carios nu salajengna nyaeta carios talaga getih anu dikarang ku Amburos. Wilujeng ngabandungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda mangga ayeuna urang sami-sami Bandungan lajenganana carita Talaga Getih dina bagian anu kadua. Sakumaha anu kantos disungsi dina bagian anu kahiji, pedaran Mang Dedi kasapih wanci dina mangsana mendarkeun kaayaan rumah tangga Juragan Subrata, khusus nama atuh harita Jang Dharma alias si Cika geus keur sare ohnya. Tah dina mangsana alam peuting dina ieu carita teh catur ieu wari urang kocapkeun lo, nyatana dina mangsa alam isuk-isuk. Panjangna alam peuting teka catur dina ieu carita kocapkeun isukna isuk-isuk. Mata poe geus meletek di belah wetan hayam jago reang patembalan di sarada. Manuk-manuk recet dina dahan-dahan anu laleutik, angin leutik ngahiliwir ngoya gendang daun anu bating arulang jiga nu keur ngagupayan. Dina kaayaan alam kitu Jang Dharma harita geus sagedang dan meni rapih make kameja jeung celana panjang, sapatu hideung meni herang, buuk geus meunang nyisiran ka tempona teh. Perlente tetela meni gandang. Ale ka mana teh Dharma? Geuning meni geus sagedang dan kitu. Bade ka balai desa ama nepangan bapak kugu baru. Nah aya naon kitu make jong kudu ka balai desa. Biasa ama oge ambu bade rapat penyuluhan sangeumna teh mangga dikantun heula ku abdi. Rat kah bisi aya Mang Salim ka dieu nya nanyakeun akang bejakeun we akang ka balai desa kitu nya. Nang akang nya sanggeus amitan kanu ara jadi imah maleo sarta kene Dharma Indit limpang gancang semurusuh rek muru cenah ka balai desa. Telila ge lempang nagis jauh barang nepi ka pelebah pengkolan gok Dharma amprok jeung saurang mojang batur salemurna anu katalah mintarsih, tapi da geus biasa ku urang lembur mah sok disebutna teh Nyi Mimin. Di arah ngaran pondokna meureunnan. Bade angkat ka mana Kang? Cek Nyi Mimin nanya ka Kang Dharma nu harita kaparengan amprok di dinya. Jeung Mimin, ya Kang teh bade ka balai desa nyai, aya rapat sareng pakuwu cenah. Ari Mimin bade ka mana? Akang teh bade ka balai desa. Paingan tuh mitos rapi. Pami abdi mah bade ka bumi ambu sumi Kang. Oh. Nya atuh Min nya dikantun ku akang nya. Semohon mangga Kang lujeng angkat. Nya atuh geus kitu maleos duanana oge ararindit neruskeun perlampahan sewang-sewangan. Dharma buru ka balai desa ari Nyi Mimin kebat muru ka imahna ambu suminah indungna Nyi Utari. Dina sajeroning lempang Nyi Mimin ngagerentas jeroning hatena samalahan mah bari jeung umat imut sagarupa. Tetela geuningan Kang Dharma teh meuni kasep jeung ganang.
Selain tik itu pinter jeung boga pendidikan luhur, sagala bisa jeung loba kadaek. Memang beda pisan lamun seug manehna dibandingkeun jeung jajakan nu sejen-sejen mah. Nya asa can aya we di lemur ieu mah jiga Kang Darma. Itu cek gerentos ning hate Nyi Mimin dina mangsa harita. Tekung selila geus jog anjog Nyi Mimin maka hiji imah panggung anu teu pati gede, tapi sok sanajan eta imah teh kawilang sederhana. Tapi katempona mah resik jeung bersih di hareupeun imah teh dipapaes ku rupa-rupaning kekembangan maklum boga anak awewe. Adi sebudeun kuriling dikurilingan ku pagar hirup. Anu harejonya atuh katempona jadi matak seger jeung nambahan asri. Sanggeus aya di hareupan to atuh Nyi Mimin gancang harita uduk salam. Punten. Nyi Mimin harita bari ka katrok ongko kana panto bari jeung uduk salam ongko. Telila kadenge ti juru imah aya surajama anu keur limpang dina palupuh. Nguru kana panto nyat bray panto dibuka breh katempo di lawang panto aya saurang mojang anu nangtung bari jeung seri mene somea nu teh alian iwati Nyi Utari. Geningan Mimin, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon Min? Leuh geningan sok aja ratu Min sok. Buru entong nangtung di lawang entong jo. Nangtung di lawang atuh bisi nongtot jodoh cenah cekolot mah geningan. Sok dia. Nongtot jodoh mah bedol we non hasilna atuh cek Mimin. Bari jeung surat seuri terus celak kalacat harita unggah ka jero imah. Malah terus gek yuk dina kursi hoe anu geus sadareyon. Ade Utari atuh terus gontoyong ka dapur telila geus datang deui bari jeung nanggeui baki rudi isiku 2 gelas cai. Ditambah ku kueh kolontong sakelar sanggeus ditundaan dina beungeut meja mah. Gek Utari oge harita diuk paharip-harip jeung Nyi Mimin anu jadi sobat medokna. Aya naon teh Min? Mun tara-tara disasari isukana geus ka dieu. Apan biasana oge lamun rek ngajak ngobrol masuk engke we pas sore bari jeung ulin di sisi telaga. Cek Utari bari jeung neuteub ka Nyi Mimin. Pok Nyi Mimin harita. Kadi teh lain arek ngajak ngobrol kuring matari hor. Nah terus aya naon atuh Min? Kadi teh ieu kuring mah arek ka ambu. Ari ambu aya teu? Oh, jadi arek ka ambu Mimin teh. Nya. Nah aya tawan teu? Cek Nyi Mimin jiga nu ngadengsek. Nyi Mimin harita keneh nanyakeun si ambu sumina indungna Utari. Samalah bari jeung ngalieukan kana lawang dapur sagala rupa jeung kana panto kamar. Tapi tete lah si ambu teh atuh teu kasampak alias teh katempo komo da kaayaan di imah teh mun tiiseun kan ukur aya Utari we sosoranganan. Apa gua ambu teh Min teu aya tadi isukana oge geus ini tantaran boga hanca rambeteun cenah di sawahna Bapa Lebe. Nya aya naon atuh Min? Sok gede bejakeun ka kuring tangke lamun ambu geus datang tang tu ditepikeun. Kieu tarinya. Kuring teu dititah ku Abah. Sangkan nepungan ambu sumi. Cenah ngarambe teh tong jadi pageto lamun bisa mah mimitian we poe isuk kitu. Pokna Nyi Mimin sarta nepikeun omongan nu jadi bapana sangkan dibejakeun deui cenah ka si ambu sumina. Ngadenge kitu pok Utari harita. Tadi kitu sugan teh naon nyakeun alah nu kitu mangke oge ku kuring ditepikeun meureunnan ka indung kuringnya. Ade omatnya tarinya tepikeun ya kambu kade ulah poho. Nah teu kudu hariwang atuh Min. Kitu we atuh nya. Ya. Rek ka mana atuh Min? Nah atuh meuni karusuhan teuing, meuni teu cai acan. Kan bae nya tarinya. Cai heula oge. Da loba lah cai mah di mah oge. Cek Nyi Mimin bari jeung cecengiran. Nya sanggis ngomong kitu mah Nyi Mimin harita keneh amitan terus ngaleos we ninggalkeun imah sobatna. Malah dijajabkeun ku Utari nepi kaburuan. Sanggis Nyi Mimin teu katempo mah kateureuy ku pengkolan. Nyi Utari mah asup dewe ka jero teu boho bari jeung nutupan panto.
terus kebat muruka tukang cenah dek neruskeun deui hancak pagawean anak nu tadi. Kasugri para wargi urang tinggalkeun heula Nyi Utari anu hirup sasaranganan di imahna. Insyaallah ke kahareup bakal kasampeur deui. Ayeuna urang tuturkeun lalampahan Nyi Mintarsih nu cik keneh kaluar ti imahna Nyi Utari teh. Nyi Mintarsih nu jadi sobat medokna anu harita teh keur leumpang we rek muru balik deui ka imah. Teka catur di jalan Nyi Mimin geus tepi ka pakarangan imahna. Terus atuh manehna oge asup breh katempo di tepas aya dua lalaki anu keur kuntreng ngarobro. Nyi Mimin anu satadina arek unggah ka tepas harita teh ngarengkong. Samalah terus manehna atuh ngoreleng ka pipir ka gigireun imahna. Terus kebat ka tukang muru kana panto dapurnya talila oge geus nepi we. Sarta terus blus asup ka jero dapur. Gok amprok jeung indungna anu katelah ambu saodah. Anu keur nyayagikeun cai jeung caneutna pikeun nyuguhan semah anu aya di tepas. Nyai, geuning hidup teh geus jauh kumaha aya bisuminah teh. Barang ka jero dapur aya nu datang tetela geuning Nyi Mimin anakna, si ambu saudah ret ngareret bali langsung tumanya. Nanyakeun ka Nyi Mimin masalahna anu dititah tadi teh bari melong kana beungeut. Ambu suminah teh teu aya ambu, nanging aya oge Utari. Nyaker ka mana cenah ari indungna Nyi Utari teh Nyai? Aduh hancara meteun cenah di sabapal be. Aya sahanya ambunya sapertos aya tamu di tepas nih. Nyi Mimin nanya ka indungna bari jengtungna tengok ka tepas imah. Oh nya, eta teh Juragan Subrata. Oh, Juragan Subrata. Nah aya naon ambu? Meni gorejak tara-tara ti sasari. Toing meureunnan biasa we. Ngadon ngobrol jeung si Abah bapa maneh Nyai cik kitu jig pangmawakeun susuguh tu ka tepasok jelema beunghar eta teh nya nyaho kuring oge mak mangga musab mangga. Op atuh harita Nyi Mimin kana baki anu geus diisi ku cai kopi 2 gelas ditambahan ku canetna. Leos atuh Nyi Mimin limpang muru ka tepas. Talila geus anjong sok-sok Nyi Mimin nundaan susuguh dina beungeut meja. Sabot keur kitu ret atuh ka Bapak Subrata jeung bapana anu katelah Abah Icang. Harita ret ngareret bapakna ka Nyi Mimin. Geuning geus datang Nyai. Kumaha geus ditepikeun amanati Bapa teh? Samun parantos mangga atuh dileueut heula juragan. Cek Nyi Mimin harita bari jeung ngareret ka semahna nu katelah Juragan Subrata teh. Nuhun Nyai, padahal mah teu kudu ngarerepot. Teu aya nu repot juragana. Mung cai teh cai unggul. Teu nanaon cai unggul ge. Ya kabeneran geuning cai kopi mending ngebul keneh Nyai. Cek Pak Subrata bari kituna teh ragamang leungeunna teh kana gelas cai kopi nu katempo mending ngebul keneh jeung seungit deui. Suruput atuh diinum lalaunan bari jeung ditiupan heula. Sanggis kitu leos Nyi Mimin mah ka jero deui kebat muru ka dapur. Seleuneu nyampurkeun deui ka indungna anu keur aya di tukang. Ari Juragan Subrata jeung Abah Icang bapana Nyi Mimin ger deui we atuh harita terus neruskeun ngobrolna meni anteng. Lain di teh Cang. Abdi ieu euy aya naon kan?
Kieu ete geuning nyi mimin teh geus parawan ayeuna mah. Jigana geus cukup tapikeun laki rabi ngawangun rumah tangga. Kunaon make seuri Jang? Memang geus cukup lamun kana kitu nama. Terus ari maksud akang teh kumaha gitu? Cek Abah Icang tumanya bari jenglong ka Pasubrata anu jadi sobat dalitna. Kieu ai maksud dewek mah Icang. Apan urang teh geus sosobatan ti baheula. Nya, Malah mati keur urang bubujangan keneh tuh depikeun ka ayeuna. Urang geus papadanin kolot tara aya kuciwana. benar. Tah dumasar kana eta sangkan sosobatan urang teh tambah raka cik kumaha lamun urang bebesanan. Tah kuring boga anak anu geus bujang sarta geus cukup umur jeung cukup sagarupana. Sadengkeun ari Bah Icang apan boga anak awewe nu geus parawan sarta boga rupa nu pantes. Jika nama cocok lamun jadi minantu kuring, dah kumaha kira-kira na Cang? Cek pamikiran Bah Icang kumaha yeuh. Juragan Subrata ngomongna panjang lebar, nembrakeun pamaksudan ka Bah Icang anu jadi sobat medokna. Sadengkeun ari Bah Icang harita teh ngabandungan kalawan daria pisan. Bet jadi ngahuleng si laing Bajang. Jung seuri we. Nya ari pikeun sim kuring mah nya satuju wae. Komo satuju pisan, tapi apan akang teh boga anak anu geus bujang teh 3. Nah saha kira-kirana Kang anu rek dijodohkeun kana kuring teh? Bah Icang mencrong ka Pasubrata. Manehna ngarasa panasaran, hayang geura nyaho. Nah saha anu rek dijodohkeun jeung anakna anu katelah Nyi Mimin teh? Juragan Subrata menang padanya kitu ti sobatna pok harita. Ieu itu Cang euy. Ari Nyi Mimin teh hiji tangtungan mojang anu geulis jeung hadela ku lampahna. Tah jigana gitu pantes lamun seung ngarangkep kana kuring anu cikal. Lantaran boga pendidikan anu luhur jeung kawilang loba pangabisana malah pinter dina ngajalankeun usaha sarta hade sikap jeung pribadina wah jigana mah moal nguciwakeun Cang. Ih, balak kaseuri si lain wah. Ya, jadi anu dimaksud ku akang teh anak kuring didojokeun ka Jang Darma gitu. Satuju lah lamun kitu mah. Bah Icang harita langsung nya tujuan samalah hatena ngerasa bungah ngan henteu we surak alias keprok. Sadengkeun Bapak Subrata alias Juragan Subrata barang ngadenge atuh jawaban ti sobatna cakakak atuh harita. Bener pisan kasih Darma anak kuring nu panggede na euy. Tapi Kang nya nah kira-kirana nya barudak urang teh bakadaekeun kitu atawa Nah teu kudu hariwang soal eta mah Cang. Da geus jadi geus pasti anak kuring mah bakal satuju. No margina? Kumaha? Non margina kitu Kang? Non sababna sabab budakna bager jeung nurut ka kolot Cang euy. Tapi kumaha ari Nyi Mimin kira-kira daekeun lamun dijodohkeun ka si Darma anak kuring? Nya naon? Duka teuing atuh. Meureun kudu ditanya heula jenisna daek atawa henteuna atuh Kang, lantaran bisi manehna geus boga pilihan sorangan tuh. Gitu.
cek Bah Icang. Lantaran dina hal ieu mah manehna oge teu boga hak sapinuhna pikeun nyieun putusan. Naon sababna? Sabab sagalana oge kudu dibadamikeun heula jeung anu jadi anakna anu deuk ngajalankeun rumah tanggana. Ngadenge kitu pok Juragan Subrata harita. Icang kayaknya kieu cek pamikir kuring ya. Kumaha lamun urang tanya we atuh sakalian Nyi Mimin teh anu bieu teh lain. Rasakan eta ekana. Tong debut agan ka kuring mah tanaon teh. Biasa we juga baheula. Nya tuh ngarah jelas pisan mah nya. Sina kadieu budakna sangkan kuring bisa langsung nyaho jeung kadenge jawabanana. Nyaho ka tukang lakeun urang geroan heula ieu budak teh ieu. Nyai. Bah Icang ngageruan ka Nyi Mimin anu jadi anakna anu keur area di tukang jeung indungna. Jigana bae keur mantuan popolah kasih Abu Sauda. Barang ngadenge atuh bapana ngagentraan, gancang Nyi Mimin seleuneu nyamperkeun. Pok harita. Kah, Abah, bade aya pikir saon nawaran abdi? Cek Nyi Mimin nanya kanu jadi bapana samalah kitu nate bade jeung neuteut. Sok diu kala kedeung Nyai tacan ieu tah. Sok diu kedeung Abah rek aya diomongeun yeuh. Mangga Abah. Yek atuh Nyi Mimin diuk dina kursi. Gigireun bapana pisan. Sabot keur kitu trojo atuh si Ambu ge nyampurkeun terus geek manehna oge diuk. Milu diuk gigireun anakna. Ieu teh Nyai nya. Kulantaran ayeuna mah hidup teh geus cukup dewasa. Nya geus sawajarna we lamun sekudu mikiran pikeun ngawangun rumah tangga teh mah. Salila ieu tah geus loba apan ari lalaki nu rek miharep ka Nyai teh. Tapi geuning amban sok ditolak bae. Ari alasanana cukup teu acan aya maksud we kitu geuningan. Teu pungguh tate unggah ditanya ku Abah ge kitu jawaban teh tah. Cik rek nepi ka iraha atuh kekituan teh Nyai. Teu boga niat teh. Lantaran Abah teh terus terang yeuh. Geus hayang boga incu meureun resep juga batur. Kitu cek omongan Bah Icang anu ditujukeun ka Nyi Mimin. Barang ngadenge kana omongan bapana kitu Nyi Mimin jadi heran. Nah, bapana make jeung ujug-ujug ngomong gitu. Ya terus Nyi Mimin nanya lantaran hatena penasaran. Kunaon cicing bae? Cek Bah Icang bari neuteup ka anakna. Jantan bae maksad Abah teh kumaha tuh? Adi masa kira ngartos Bah. Sareng da sumuhun laras abdi mah teu acan gaduh maksad. Sabab Margi abdi teh dugikeun ayeuna oge teu acan penak sareng saurang pameget anu cocok sareng kahoyong abdi. Tah kitu Bah. cek Nyi Mimin harita ngajawab kalawan jelas kana omonganana nu jadi bapa. Ngadenge kitu atuh pok harita Juragan Subrata. Ke. Jadi alasannya teh acan mikiran rumah tangga gitu. Sabab can panggih jeung lalaki anu cocok jeung kahayang Nyai gitu. Ras mohon Juragan telepat itu pisan. Nyai sangaran teh Mimin. Nyi Mimin. Kieu ieu. Bapak mah moal loba malapah gedang rek langsung we kana pokokna. Kumaha lamun Nyai rek dijadikeun minantu ku Bapak? Nah kira-kirana deuk tarima atawa moal?
kumaha juragan hakinten-kintenna telepat kadangun aku abdi. Henteu Nyai, henteu. Teu salah denge Nyai mah memang bener gitu. Nah kira-kira Nyai sangaran teh Mimin. Nyai Mimin daek teu lamun dek dijojokeun jeung anak bapa Jang Darma. Da teu goreng-goreng teuing atuh lamun nempo kana rupa mah sarta moal era mawana da ceuk batur mah anak bapa teh kasep jeung gandang cenah. Barang cacap Bapak Subrata ngabuih ngomong gitu, analang teh Nyi Memen cekdapan mah atuh harta ngadon ngahulang. Tapi kitu nate bari jin atoh aya maneh nate da pugu sahapi awena ya saha awena anu baris nolak ka Jang Darma. Kumaha Nyai? Kitu tah maksud juragan Subrata teh sok sok atuh ngomong kayaknya lain ngahulang wae. Pidaku Nyai arek nolak mah nah arek neangan anu kumaha deui ari cek pamikir abah mah. Da ari Jang Darma teh Cep Darma teh atuh geus puguh ka kulawargana, puguh kaayaanana nya bisa disebut hampir saimbang we atuh jeung kaayaan urang mah. Jadi lamun Nyai nolak teh jiga nebet asa kacida teuing. Nah teu lebar lamun Jang Darma jadi milik batur. Bah Icang harita ngomongna meni panjang jeung jiga anu ngojok-ngojok lantaran sok sieun nu jadi anakna teu nurut kana kahayang manehna. Tapi padahal ari nu sabenerna mah Nyi Mimin teh ngahulang soteh bakatku kaget. Ari sabab lalaki anu rek dijodohkeun ka manehna nya puguh eta pisan anu dipikahayang ku manehna oge. Anu salilana dipieling tisirikna jadi buah pikiran unggal peuting ka picangcam unggal beurang teh sanyana estuning peureum kadeuleu beun tak karasa. Hai Nyai kalaka uman iman kitu kala ngahulang sok atuh. Ibu Saudah anu jadi indungna Nyi Mimin harita ngomong bari jeung nepak kana leungeun nu jadi anakna anu keur ngahulang ulang pisan. Atuh puguh Nyi Mimin teh meunikeun ka ngarenjag ngadenge sora indungna kitu mah. Ret ngareret pok harita. Sok ieu Nyai. Kumaha Nyai terek narima atuh moal sok. Sok atuh geda jawab nya teh mah kumaha Nyai we lah. Da abah oge tuh moal maksa lamun hidup mung teh mah. Nya Nyai sok atuh Bapak teh hayang geura ngadenge kana jawaban ti Nyi deh poho Mimin. Oh nya Nyi Mimin. Pak Subrata milu ngomong bakatku hayang gancang-gancangnya ho kana jawaban ti Nyi Mimin. Menang padanya kitu usaha rea ge puguh we atuh Nyi Mimin teh jadi geumpeur. Sok sanajan heueuh oge manehna teh rek narima tapi daerah ari dikitukeun da puguh indung bapana Manco jeung Pak Subrata bejiga anu maksa jeung jiga anu ngaburu-buru. Nyi Mimin ngan kikituan we sanggeus aya sawatara waktu atuhna Nyi Mimin ngawalon bari jeung terus luk tungkul. Ari beungeutna mah rai atuh nyiak peureum da puguh bakatku era. Tapi ari hatena mah kacida pisan bungahna. Bet geus kasawang lamun manehna atuh bisa laki rabi kauntun tipung katambang beas laksana kapiduriat. Bisa ngawangun rumah tangga jeung seorang jajaka nu jadi panyeleukan sarerea. Mangga Bapak. Alah gelis Nyai aduh Mimin. Nyi Mimin sing jelas atuh ngaraka harti ku sarerea. Pak Subrata ngahahah seuri tumanya deui baun anu hayang yakin pisan. Sumuhun naon? Abdi mah ngeringan bae. Juragan miringan.
Alah, kadenge Icang. Jadi nyai teh narimanya lamun dijodohkeun ka Jang Darma anak bapak teh nya. Cumun abdi nampi juragan. Nya syukur tah lamun geus kieu mah dina waktu anu malila deui euy. Hidup teh bakal jadi minantu bapak. Cang para pamirsa, ieu carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajenganana insyaallah mangga diberi neruskeun ieu carita baris maju bagian anu katilu. Hatur nuhun loh kumaha rupi perhatosanana lujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.